kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta naon kawargi sadaya gitu. Balik tina sakambangan aina bagian ka 80. Waduh kumaha ye para mitra, rame dewe dongeng teh makin rame makin panjang. Harita rukala rek ditewak para mitra sadaya kumanggana. Nah tiasa katewak atau lebih henteu mangga urang lajengkeun. Malum mah teu daya garong jadug teh ya, para mitra. Rampong jadug, jadug rampong si rukala teh mangga urang teraskeun wilujeng ngadangukeun. Harita jika nu hayang puas para kala dicarekan lak-lak dasar diceceleh kahirupan anak puguh we tumrapna karukala matak panas kana hati ngajan seber jeng sieun ari ngadenge kitu mah timbul amarahna tapi samemeh rukala nyarita aki wanara nuker bengong jadi nafsu lantaran niatna kahalang yang rukala saha ieu mang keluk teh peduanya cucungah teuing teh kumaha wani nyarekan ka hideup. Nah, jangan tepuai atuh saya, itu manusia, deh. Ki, si Ganya, Ki, musuh abdi, nusa kamangan. Nukung si dicaritakan ke Aki, ulah diantep, Ki, warah, Ki. Kumahan manusia gitu batut, matewak. Cekru kala bari kekerot nahan amarah. Benelit katara genekir besi atah belum. Tari bi imai jengi sariti ges ngarti barang nempok kejadian kitu dua nana ges bisa negu. Yenu ngaku ngaran Sapril teru kala nuker pada neangan hari taken. Ngimai noya kani sariti terus dua nana malunur ngajauhan. Oh, musuh jang ide. Keundulan badak waki. Najan geus kolot ye moal mundur ari ngaladenan manusia sa SMA. Gana sinyaho euy, tayeuh nu marana kiwanara teh. Nu bakal nyangkala ka sia. Jadi nu bakal dirande teh lain siru kala deuli. Tapi kokon sia malah dikojoran sakalian ku aing. Hayo geura sodorkeun kokon sia teh. Ku aing rek dicangkalak deuli. Jung aki wanara nangtung manehna geus pinuh ku amarah lantaran asa dihina ku manggana anu geus ngahalangan kana maksudna mangkaning meunang nampaan saminggu lilana ari harita dihalangan ku manggana puguh amok para mitra. Aki-aki peot sia montong pipilueun da moal mundur aing mah pida kadara manusa nyangkalak manusa 20 ngajedog si aki-aki burung kegiliran sia dilekelekek ku aing geuleuh. Manggana hudang dari sifatmu barangasa, pangaruh ombak laut kidul nosok ting jelegur, nyerap kana jiwa manggana nunga jadikan sifatna kawas batu karang. Mun geus amak moal aya nu bisa ngahalangan, moal aya nu sanggup ngaleburkeun hatena nu teu aslir batu karang laut kidul. Waduh bahaya sia rukala ayo kaluar euy. Ulah tarung di jero imah lantaran jema. Imah bakal kepimili ku ajang, kudu dijaga kasalamatanna. Yo kaluar euy. Aki wanara ngaleos kaluar malah rukala geus nangtung rek nuturkeun haok manggana nyentak. Tajadog sia bangsat mentong kabur sia da moal becus deuleu. Kayanya kabur sia monyong urang tarung di luar sia jeung aing deuleu. Marah lalaga jadi malebar imah jang rukala bisi rusak deuleu. Ayo tarung di luar yuk. Tapi moalila tarung jeung aing mah sagepraken sia ngajolor jiga mayit deuleu. Jep di jero imah teh aya nu kadenge. Di luar tuan kaluar rek tarung di pekarangan aribi imai jeung nyariti panasaran hayang nyaksian kagagahan manggana nukung si dicaritakeun duanana maruruk ka hareup teu aya nu kasieun malah mabungah nempok kitu teh bareng jeung kajadian kitu di jalan anu leumpang duaan anu hiji aki-aki nu buukna geus bodas malah kumis jeung janggot ge barodas nu hiji deui mah jag-jag keneh tapi geus kasebut kolot horeng pawadria jeung aki saruni nugis tarpi kadinya mengahaja rek nepungan bahwihara manehna can nyahuin can mangih beja yen bahwihara mah geus maot kusileunyai
Numanya ima jangwi biyo iharaja jangwa jeria jauh kene kidu. Akiwa saruni tumanya bari jongjon lempang pok pawadri yang ngajawa. Tocaket kita ye bumina yurang mengko kadinya ta kebenaran pantau pakarangan muka. Raya di bumi jika nama. Oh ya geningos tau kodayu aduh. Buana narek arasup kapakarangan tapi gero enwa gero tigigir. Orang Indra jeng Sutaji nurek nyegah sangkan ula arasup. Stop, stop gila pak, badeka saya. Indra nyamperkin atau meniruasin aki saruni. Malah pawadriage meningarenya. Terus dua nanang aliyuk meh bareng. Barang breh tetelan unitah erin teh polisi duaan. Buki ruasin aki saruni. Katara semu gugu, bisa nyarita. Kitu deh pawadria kaget kabina-bina. Ari Indra baranggis deket jeng duaan teh para mitra. Menikerung kawas anu heran. Terus melong kapawadria. Telila manenang usap bunget terus melong deh kapawadria. Kawas nu panasaran. Atu pawadria meninggal perlantaran di pelong baikku polisi numo pistol. Pawadria sieun disangka jalma jahat pedah kumawani asup ka pakarangan gedong. Pawadria pikiran geus kumalayang kana teu bener sieun kata ditangkep. Ari Indra beuki lila beuki kaget karena kejadian baheula akhirna mah. Pak, kita Pak RK Tilmur Moyan teh nya. Indra neuteup kebeg pawadria ngarenya aki saruni colohok teu ngartieun. Sumuhun abdi teh pun wadria ti lembur moyan. Leres pisan masih kena dipercanten janten RK. Meninggaleper pawadria teh ngajawab berita gibur. Rewas campur jeung kaget. Oh pawadria. Bagi apa aturan wilujeng tepang? Mangga nyangakeun semua pangabaktos ti abdi. Abdi teh nu kapungkur di Borogo di kebon tiwu teh. Garong ngabongkar bumi bahwihara. Song Indra ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman bangun sono. Pawadria kaget bari nampanan anu ngajak sasalaman pok nanya deui. Nuhun nuhun bisa lira teh saha teh atuh. Pawadria can bisa inget deui kana kajaman kajadian jaman baheula. Pikiranana asa riweuh pisan. Apanpun Indra teh abdi teh pahaturan pa wilujeng tepang. Jang Indra ieu teh. Aduh, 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 bagai hati, kasep, aduh, mana kita sanis yang Indra. Hatur nuhun anak ing habunten, babate habunten, habunten, habunten. Pawadria ngan sirikna tengarangku lebakat kubunga. Indra ge bunga haditna panona nyengcel, nyap celak cai herang anu ngagurilap tanah bunga. Hatur nuhun pak, oge aki haturan lujeng tepang, abdi pun Indra. Indra munjungan ke aki saruni nukir coloho. Muhun ki eta jang Indra teh abagiakeun ki. Pawadria milu ngenalkeun. Da katempona aki saruni geumpeureun kene. Jang Indra ieu teh. Wagea kasep kumaha jamang? Aduh aki teh meunih leuwas, manyawi teh bade ditangkep aki teh. Cek aki saruni bari nepakan tak-tak Indra bangun reueus. Pangestu ki hatur nuhun ditepangkeun di dieu. Saterusna mah Sutaji milu munyungan opatan suka bunga tapi kadenge anu ngagero di pakarangan. Orang aki wihara jeung manggana geus rek tarung dua nana silih bendengan kawas nu naksir lawan. Gaya hayo sia maju deuleuh urang jogol jeung aing. Ya urang hayang tarung jeung calon panganten sabab jang rukala rek dikawinkeun ku aing. Sia nu jadi panghalang di bodaran sia ku aing deuleuh. Aki wanara nangtung. Wanara rasakeun sia. Siuk manggana narajang jeleng aki wanara luncat ka tukang. Tapi bari ngawahan samrut malika manggana ayeuna keur dua nana tarung meni ragot. Silih tonyok, silih sepak, silih tongtak, silih tajong. Dua nana sarua kesitna manggana sanggup ngaladenan pangawasa aki wanara. Kabisa manggana geus mapakan ilmu aki Jamil nu jadi guruna. Atuh ti matak heran lamun aki wanara kadesek. Tilu kali kabeunangan tarang jurus manggana kacida kesitna. Bubuhan gestuman ngalawan tarikna umak laut. Atu tanagana parameter rongkah pisan. Akhirna guak aki wanara ngajerit. Iga burungna dijejak satakar tanaga. Waduh, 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 waduh. Bru aki wanara rubuh. Tapi jeleng rukalana rajang seak sukuna segal ngalatarang manggana. Sutkep suku rukala ditewa. Terus dicentok sekaligus. Koleweng bru rukala rubuh dengar temo. Koreja terukala hudang deh samrut narajang ka manggana. Perut nanu bulid meninyewuk ngalah hulu angin. Tapi lengan manggana kacida kesitna. Perut anu saking tarikna ditahan kudampa lengan. Hiukrep perut rukala dirames terus ditotong lentarik pisan. Blag rukala ngajengkang seak
Cabron, tampak suku mangkana kena tarang. Aduh. Rukala ngegero bareng jengkitu aki wanarang ngorejat hudang. Maneh narek narajang kamanggana tapi tekanya huan datang na hiupik. Paling bisa nengu nampiling karasa meninggap burinyai. Didinya geus ngabedega aki sarun. Wanu, tomat, tomat. Tomat, ya tomat. Bro aki wanara rubu. Kalayan teri bere kesempatan dua lengan dibangkol ku Indra. Sutaji geus siap ngabangkol Rukala. Kireleng Rukala ngagirelengkeun awakna cedak kana suku Sutaji. Blak Sutaji ngakebelak ka tukang. Koreja Rukala hudang. Hiu perut ngalatarang Sutaji rek hudang. Cabet. Rukala ngagero deui para mitra. Lantaran harita puhut celi tampiling satakerna kumanggana. Malah mah dibarungku panajong anu nenggal kana walika. Ubuh we Rukala teu bisa hudang deui lantaran panarajang manggana. Anu biasa sok dipake nadah ombak ngagerung. Ombak teh para mitra nu ngagerung. Harita nu ngaberung ombak nu ngajilegur. Harita ditibankeun ka Rukala. Meni asa ditinggang ku batu sagede ringkul. Harita kene Rukala ngalenger kapaehan tina liang ceuli ngaleuy kitih getih kentel. Nu nerempokeun gogodeg lantaran kaget nempot tampilingan manggana nu kacida rongkahna. Malah aki wanara nu geus dibangkol meni muriding bulu puduhna. Manehna kakara nyaho kana kakuatan manggana. Rukala ngagoler kapaehan teu diantep. Kusutaji geus dibangkol sarta dideukeutkeun ka jeung aki wanara. Anu awakna geus leuleus taya tangan pangawasa sabab tetela tampilingan aki saruni kacida rongkahna. Mubuhan lain jago anyar-anyar jep sakadapan majarempe. Sararea silih pelong Indra rumenghap bangun cape. Lila manggana nyarita deui para mitra sadaya. Wilujeng sumping kasadayana tetela sarumping dina waktosna nu akhirna manujarah hate katewa kalayan gambir. Haturan pawadria abdi tos dugi ka dieu ti kamari kalayan salamet. Aduh, nuhun manggana nuhun, goreng aya keneh di dieu sarta geus bisa manggihan si Rukala. Nuhun mang nuhun nuhun pisan. Jang Indra ari ujang hemut keneh ka manggana. Pawadria ngaret ka Indra nu harita keur colohok nitip ka manggana. Tandengan, Pak. Abdi emut keneh ka anjeunna haturan, Mang. Indra ngalengkah ka palebah manggana terus munjungan bari rengku. Hehe, wilujeng tepang Jang Indra. Mang mah tos ti kamari ngantosan ka sumpingan ujang, nenging hanya ka anu mes sumping ayeuna. Jawab manggana bari nampanan anu sasalaman. Akhirna sarerea sasalaman, Sutaji nu can loba ka nyahona kacida kagetna. Lantaran Indra mawabuh jeung aksakur anu aya di dinya malah bangun gumbira naker. Ari aki wanara ngeluk tungkul bangun era lantaran manehna teu aya pisan daya. Nyaan ngan sageprakan tarung teu kuat ngarubuhkeun manggana. Keur kitu torojo abi imai jeung nyisariti nyalampeurkeun sabab ngarasa panasaran hayang sidik kanu diringkus. Jeung Debi Imai mah hayang nepungan pawadria. Ari nyisariti hayang tepung jeung Indra nu geus diarep-arep ti kamarina. Haturan Pak Indra, hatur nuhun kana bantu sanana. Nyisariti ngadeketan ka Indra duanana seuri bangun bunga. Nuhun bu katami pisan sarta hapunten abdi rada telat. Masih kene kawon kunu jarahat nanging teu sanggi manggana langkung ti payun aya di dieu. Duh, bunga abdi teh tuang rama. Nuhun, jawab Nyisariti bangun reueus. Sabab boga bapa nu gagah jeung gede wawanen. Ari Bi Imai harita teh munjungan ka pawadria, ku pawadria kacida dibagiakeunana. Lantaran geus heubeul teu aya bejana. Malah akhirna mah sasalaman jeung sarerea, sanggeus sarerea bagian silih bagiakeun sarta silih ucapkeun nuhun Indra marentah ka Sutaji. Ji panggil batur ji supaya ngajembut si Rukala. Parantos mah sadayana nuju ngabujeng ka dieu. Cek Sutaji meni giat manehna diparentah. Memeh diparentah manehna geus ngayakeun hubungan jeung baturna mun ngadaguan di pos. Syukur atuh. Bareng jeung caritaan Indra di jalan kadenge sora sirine, gerung-gerung mobil eureun di sisi jalan hareupeun imah Nyisariti. Sarerea curinghat ngalieu ka jalan, breh loba polisi sarta tiluan geus arasup ka pakarangan bangun gagah. Tilila geus tepi. Maceung, Pak. Cek nu saurang ngahormat ka Indra, nu duaan mah ukur manggut. Indra ngajawab semu-sebut. Selamat siang. Coba tawanan bawa ke kantor, hati-hati. Ngaki-aki jag-jag keneh tah nungurana si Rukala manehna kapaehan. Siap, Pak. Saterusna Rukala jeung aki wanara dibarawa ku polisi tiluan
malah Sutaji gemilu ngawal harita teh. Ngan Indra canua kabali, telila gerung mobil disada terus maju, mawa tawanan telila geus jauh sarerea tingrarenghap bangun lugina.
Para anu mulia, kabeh paromana marahmai lantaran geus hasil maksudna. Harita pawadria ngamimitian nyarita sanes manggana kuring mangkaget nagening bet jadi kieu kaayana teh. Kamana riba wihara naon sabab Nabi Imai jeung disariti bet araya di dieu ieu teh? Kitu we kersaning Allah, pawadria memang kieu kanyataanana. Kieu lalakona teh kalayan teu loba komentar barabat manggana nyaritakeun lalakona gumasar kana caritaan Bi Imai teh. Pawadria jeung Aki Saruni unggut-unggutan ngarasa sedih jeung watir ka Bi Imai sakula warga. Nu akhirna milu bela sungkawa ka bawihara. Nu geus maot di tanah sakusileu nyai. Sanggeus beres ngadadarkeun lalakona manggana mungkas caritaanana. Tah kitu lalakona teh pa kitu deui sadayana bae atuh dina hal ieu kasempetan sim kuring ngucapkeun nuhun ka sadayana. Nu sami-sami parantos ngabantu kana tugas sim kuring. Dasalaras nama sano, sim kuring namanya mulang tinu sakamangan gini itu teh diamanatkan ku Babidaya. Kamu mau bersiru kala singgugi kakenginya, yena kalayan idin ti Allah, siru kala katewa, kalayan lancar. Kukitu, tersangkinya, horeng kitu lalakona teh. Nyatu sabar-sabar saminuhuna, ari kuring memang. Sabab memang newak siru kala teh tugas sarerea, da kuring gejeng Aki Saruni. Pangna datang ka dia teh rek maluru siru kala hanya ka bawihara tos ngantun ke pesang kisah congobu koreng telat kuring teh gening dalam unti bareto mangka dia meureun moal kieu jadina tapi da ayeuna mah geus kaliwat pang nya urang tarima we kajadian geus lumangsung ngan aya kene kapanasaran dupi Jang Indra kumaha lalakona itu pangna tiasa aya di dia gening bet janten bet kaleresan teh teh cek pawadria bari ngareret ka Indra nukir ngabandungan kalayan daria. Sami pak kayaan kege tegar saning Allah kie lalakon abdima. Cek Indra terus nyaritakin pengalaman anak timimiti paturai jeng pawadria. Tuh nepi kaharita di jojo anu penting. Tak itu lalakon ate pak. Indra mungkas caritaan anak bangun anu hanya kalantaran tebisa nulungan bawihara. Tapi kaupahan ku tugas anu sejen numawa hasil kalayan gemakin kasararea. Bagja temen anak inguhun atuh hari kitu mah. Tak itu lalakona teh geuning ki. Ayeuna mah bawihara teh tos teu aya di kieuna sarta sirukala sareng sileunya tos kenging kudu wajib. Punya bener ka hari aduh wagih nya nyuhun atuh ayeuna jaraha tos ka tewak mah. Mun kitu mah teh aki jadi bra ayeuna teh lantaran sileunya jeung sirukala geus puguh dumukna. Dan nu mah tak salempang jeung hariwang teh si eta duaan. Ayeuna mah rada tenang aki teh. Hanya kalau itu jebung hilajeng bawihara aki teh. Aki Saruni handeuleun pisan jigana. Nya adalah di kumaha da ieu mah tos kieu kajantenanana aki. Jep teh aya nu nyarita kurunyung Bi Imai jeung Nyisariti ngalampar ngalamnya nyalampeurkeun. Bari mawa susubuh meni sagala aya atuh terus sarerea barang dahar bangun ponyo. Da puguh capek malah ayeuna Bi Imai jeung Nyisariti ge milu ngariung. Bari nyaksian nu barang dahar pok Nyisariti tumanya ka Indra. Pak Indra dupi pamujali sareng Bu Marti Martini kumahanya abdi mah. Panasaran hayong kasaksian ku anjeuna mangpeungariung. Tah, tegeda salempang Bu Margi tadi tos diwartosan ka ditu teh. Urarencangan mali ayeuna ge tos sakeuna sumbing ka dieu. Nanging duka naon bagelanana da geuning bet rada telat ieu teh. Nanging tang tos bakal ka dieu. Jawab Indra bari ngareret da nya tadi teh. Samemehna naon geus marentahkeun ka anak buahna. Nugis nyaho ka pamujali ngahaja di bejaan rumeh rek aya kajadian nurancanakeun ti kamarina ti Imah Nyisariti. Utama rek ngabuktikeun ngaran Sapril tapi harita pamujali can datang sedeng kaayaan geus beuki beurang. Ya nuhun atuh Pak mugi-mugi we sing lancarnya. Cik Nyisariti bangun tenang ayeuna mah. Bareng jeung kitu gerung aya sora sedan nu asup ka pakarangan. Tetela sedan pamujali malah sarere. Sarerea geng nyaho. Nyisariti curinghap terus kaluar ti imah mapag nudarata. Olo-olo aya naon ye te anaki. Ye tangka kemang menira rungkat batu ngayang jebu-bubu menila dugurut naon ye te nyai. Pamujali barang turun tina mobil geus nanya kitu ka Nyisariti. Sabab memang ledug buruan te urut tarung te. Tilas tarung apa meni rame te haturan ibu. Mangalingi di lebat tu seureuan ngantosan. Nyisariti munyungan ka Pamujali jeung ka Ibu Martini.
Merada colohok kaget tuh. Mangga gelis. Naya saha dilebet kitu euleuh. Nyawa yang mendingan riung, sok atuh apana urang kalebet yuk. Cek Bu Martini bangun teh sabar. Pak Mujali tengah jawab, terus asuk bangun rusuh. Barang geus aya di jero dibagiakeun ku sararea atuh cungcong sasalaman. Meni pabui sarita teh. Bu Martini katempona jiga nu lieureun. Lantaran kakara turun tina mobil disampakeun jalma loba. Akhirna geus diuk deukeut Nyi Sariti, malah Pak Mujali geus diuk kalayan tarapti. Papa oge ibu teh Kang Kalip. Ite oge Mang Kalip hatur uninganya. Abdi teh nuju kenging kabung kabinga ayeuna teh hoyong ka uningka ku bapa sareng ku ibu. Ite bun bapa tean jenengan pagana mangga ngenalkeun ka sadayana mugi ka uninga. Nyi Sariti kawas nu teh sabar manehna meni buru-buru miheulaan nyarita. Ngenalkeun ka manggana puguh we Pak Mujali jeung Bu Martini meni tingra renggan. Ieu teh manggana nya, Pak Mujali nunjuk ka manggana. Telepat agan abdi teh pun gana hatur nuhun agan abdi teh meni asa kahutangan budi ku salira sakulawargi. Nu parantos ngajahit pun bojo sareng pun anak tina jurang katunggaraan. Sagala rupina ge abdi tos terang tipun bojo tetelah jasa salira teh kalindang agung. Abdi teh ngaros isin ngaros singgah bilih teu tiasa mudang tarimana ka salira sakali di hatur nuhun agan. Cek manggana daria pisan manehna ngarasa kahutangan budi ku Pak Mujali. Tubuh Pak Mujali jeung Bu Martini rada kalamas kelemes eraeun. Lantaran geus rumasa kana sagala-galana. Najan geus nurungan oge geus kungsi nganyerikeun ka Nyi Sariti. Ngan bae ari kumanggana mah teu dicokot tina sabagian leutikna. Tapi dicokot sagelembengan wae nu yakin anak jeung pamajikanna teh bisa na kitu teh jasana Pak Mujali. Bagja teuing manggana nuhun pisah narima mang geus bisa bebas deui mah. Kuring teh milu bunga nu taya papadana sabab kuring geus nyaho kana lalakon manggana ti Bi Imay. Ayeuna bet diparengkeun tepung duh meni bunga kuring teh mah. Ngan dina perkara ngajahit Bi Imay jeung Nyi Sariti kuring mah teu rumasa gede jasa. Malah mah aya nu boga dosa. Malah mah kuring teh ngarasa boga dosa sabab tangtu aya di antarana kasalahan kuring. Dina ngadidik anak manggana tangtu manggana geus terang meureun ari lalakonana geus dipedar mah ku Bi Imay. Tah dina hal ieu ayeuna mah kasempetan hade sarta kasaksian ku sararea. Dina kuring menta dihampura ka manggana ti lahir nepi ka batin. Kasalahan kuring teh kudu dihampura sabab geus karasa ku kuring. Loba kasalahan dina sajeroning miara Nyi Sariti kitu nu sabenerna manggana. Pak Mujali sasadu ngarumasakeun boga salah. Ih juragan ari kelepatan mah moal luput sadayana oge. Margi sipating manusia mah moal tiasa leupas tina eta sifat atuh tangtos we ku abdi ge dihapunten lahir batin. Urang sami-sami si dihapunten we ayeuna mah. Sarta abdi ge teu hilap nyuhunkeun dihapunten samudayaning kalelepatan. Utamina mah nu dilampahkeun ku punana katut pun bojo. Cek manggana rada ngalima bet kagagas ngadenge caritaan Pak Mujali teh harita karasa kaikhlasanana. Nya syukur atuh mang urang silih hampura we ayeuna mah. Yu urang suka bunga pokona mah dina kaayaan kieu sabab sararea geus salamet sarta aya dina kabungahan tah dina ieu kasempetan urang sakantenan we. Mendar hiji tutungkusan ieu maksud simkuring teh. Nyi Sariti para wargi sadaya. Najan geus puguh indung bapana harita teh para wargi sadaya dijelaskeun Pak Mujali. Kieu anu sabenerna mah perkara Nyi Sariti memang jelas indung bapana tetep kuring ngaku anak kalayan ikhlas da puguh geus asa ka anak sorangan. Geus kageroh ti leuleuti, geus kadagingan ti bubudak. Atuh sakantenan bae, hatur uninga ka sadayana, pun anak teh patilasan bahwihara, sarta mutlak sadaya hartabanana rag-rag ka pun anak. Mali urusan surat-surat nagetos aya di pun anak, tah dinaha ieu periyugi ka uninga ku sadayana.
yen pun anak teka titipan harta bana ku bah wiharanmu aya di kampung. Saurna mah di lembur moyan sarta sadayana dititipkeun ka Pawadria. Ari di dieu karesana ya Pawadria naha ieu teh leres? Anu kawitna di lembur moyan cek Pamujali bari ngareret para mitra ka Pawadria. Nu ditanya harita geuwat ngajawab. Asoheula para wali. Thank you.
Itu kupamu jali, Pak Wadria tului ngajawab. Telepat pisan, Pak leres pisan, abdi teh pun Wadria, sarta leres abdi teh dititipan sadaya hartabana wahwiharan, wain di lembur moyan. Mali paretin hasil tetengahan ge sadayana aya di rompok. Hai parem teslami ma diical, artosan disimpen di tabana, segitu. Mangga atuh eta mah nyangakeun ka juragan kumasaena wae. Nuhun atuh bapak, ayeuna mah kieu. Eta sadayana harta bana ulah dipasrahkeun ka Simkuring. Da teu boga hak Simkuring mah teu gaduh hak sangakeun we ka Nyi Sariti nu hakna. Malah boro-boro nu tiba wihara. Rupina mah harta bana Simkuring ge semu sekedik jigana. Moal ka mana deui gubragna lantaran Kuring teh teu boga turunan nu sejen. Dang tubah karagrag ka Nyi Sariti keneh. Malah aya di nu sejena nyaeta perusahaan titinggal bahwihara. Ayeuna nuju dicepeng ku Simkuring. Kita tangtos engkena bakal dipasrahkeun ka Nyi Sariti. Da Simkuring mah geus kolot, kurang mampu ngurusna. Da kitu we, Pak. Maksud Simkuring teh pasrahkeun ka Nyi Sariti nu janten pemilikna nu sah. Ceuk Pak maju pamujali. Daria naker. Seren sumeren ka Nyi Sariti kalayan disaksian ku sarerea. Indra meni unggut-unggutan tanah ngarti, Pak Wadria ge ngarti jeung milu bunga, ka Nyi Sariti nu katibanan pulung. Unyuk sumangga sadaya bari disangakeun kanu kagunganna, da kapungkuring ge mung sakadar titipan cenah abdi mah, ceuk Pak Wadria. Nuhun da ayeuna kieu, manggana salaku rama Nyi Sariti kedah uninga kana hal ieu. Sarta Simkuring sejama serahkeun ka manggana ngatur eta mangga nyangakeun kumaha manggana. Pamujali ngareret ka manggana. Anu keur colohok bengong bari ngemeng cipanon lantaran beteu disangka kitu kajadianana. Anakna bet jadi jelema beunghar dadak-dadakan jadi ahli waris bahwihara. Aduh hatur nuhun agan. Abdi teh nampi kana sadayana nanging hal eta teh bade dipasrahkeun we ka punana. Da abdi mah teu ngagaduh-gaduh mung darma ngiringan ngibingah we agan. Pak manggana nyarita. Nya bener ari geus kieu mah nya urang pasrahkeun we ka nu bogana da kuring ge teu milu ngaboga-boga. Prak masrahkeun ka Nyi Sariti keun rek kitu rek kieu ge kumaha karepna asa digunakeun anu mangpaat. Lain anu pamungkas kuring boga kahayang sasadayana ulah wa kamaruli karulem we di dieu sawengi mah. Margi kuring teh hayang syukuran. Urang ngahibur anu kakaramulang tinu sakamangan. Sarerea urang ngariung tuang leueut tak kitu kahayang kuring teh. Da sawajar syukuran teh jigana kumaha satuju mang. Miring ansun don manggana bari manggu. Nuhun nuhun yu aina mah urang saruka bunga. Geus kitu mah prung sarerea ngobrol ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Jamuan ngahaja diayakeun mangkali pak-pikpek barang gawe di dapur mantuan Bi Imai. Jeung Nyi Sariti balanja sagala rupa pagawean ditangkes kumangkali. Manggana pamujali katut Indra jeung nu sejen upleg ngarobrol nyacapkeun ka sono dibarung ku barang dahar sarerea estu galumbirana. Gancangna carita opat bulan geus kaliwat di imah Nyi Sariti loba jalma. Ponangan meninggaliun desa ditemah di tengah imah balawiri. Loba nu daratang horeng hari tetekeur hajat ngawinkeun. Lantaran Indra jeung Nyi Sariti geus teu bisa dihalangan deui, sigana geus ditepungkeun jodoh ku nu maha kawasa. Indra bener-bener ngajalankeun amanat bahwihara, bisa ngaping jeung ngajaring Nyi Sariti beurang peuting, bari sakalian ditalian ku perkawinan. Manggana jeung Bi Imai kacida bungahna, kitu deui pamujali jeung Bu Martini. Sarerea ngarasa bagja jeung bungah. Komo ari Indra jeung Nyi Sariti mah pang gede-gedena ka bungah. Pesta-pesta perkawinan bari sakalian salametan manggana anu geus bebas tina sagarupa bang baluhate itung-itung ngalubarkeun sakabeh rareged anu aya dina dirina miceun sia dangkal ngaganti ku kabungah jeung kabagjaan salamet sukabungah ngabagiakeun anu balik tina sakabangan bari mapag bara mitra lambaran anyar anu rek disorang ku manggana jeung Bi Imai katut ku Indra jeung Nyi Sariti. Saterusna manggana jeung Bi Imai barali ka lembur moyan dan dipapancenan kudu ngurus harta bana Nyi Sariti-Nyi Sariti warisan tibah wihara nu aya di lembur moyan. Sedang Indra jeung Nyi Sariti tetep renggenek tumetep di kota Bandung
nyicingan gedong Sigrong bari sakalian ngajalankeun usaha. Indra tetep di kapolisian, ari Misariti ngamimitian diajar jadi pengusaha nuluykeun tapak lacak bawihara, sararea ngarasa bungah jeung bagja. Dongengna tamat di para mitra. Rupina dugi ka dieu para mitra carios nyambung juluna balik di Nusa Kambangan. Kasugri para mitra lumika cinta acara dongeng hatur uninga carios parantos tamat ku kitun hapun tenu kasuhun tina samudaya ning kalalepatan. Bili aya nu kasabit nami nuju alit kasebat nami anu dewasa. Hapun tenu kasuhun margi boh nami jalmi atanapi tempat sagarupi mung nu aya patula patalina sareng ieu dongeng mung kalaresan wungkul. Sadayana ge mung karangan bae sakali deui hapunten sareng teu hilap ngaturkeun rebu nuhunna laksa keti kabingahan kana perhatosanana. Kitu sareng cilik sate para widara. Atuh nya kitu de Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksa keti kabingahan 80 dinten para wargi Mang Jaya ngadongeng ieu. Ye carios nu juduna balik ti Nusa Kambangan. Bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunten. Seueur kalepatanana dina Mang Dongeng teu dongeng hapunten sakali deui para mitra nedah jemar hapunten ati para wargi. Wargi jelas aing ngadongeng teu sok seueur lepatna. Paragi para mitra sadaya diam adalah emas kitu. Tah Mang Jaya mah sanes diam ngocoblak jadi pasti seueur kalepatanana. Di mana jelema seueur nu ngocoblak pasti loba salahna kitu para mitra sadaya. Tos jelas eta mah. Tah dina hal ieu sakali dina da jemar hapuntena ti para wargi sadaya. Atupon kitu deui bilih atuh para mitra sadaya cenah. Para wargi sadaya naon teh hartosna kirang sugema kana ieu lalakon carios hapunten sakali deui. Mung mudah-mudahan wae. Mudah-mudahan wae ti Mang Jaya imah jeung para mitra. Ieu acara teh tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Atuh sakedik bahan katampi para mitra. Aya naon teh ceuk paribasana aya rangeuyan-rangeuyan anu naon teh kapi mana atanapi ka dipi ka emut ku para wargi atanapi naon teh lah tiasa janten lenyepaneun nah sakedik bahan katampi nyangakeun mudah-mudahan aya mangpaatna khususna oge ka ngadiri Mang Jaya umumna kanggo para kaum dangu sadaya kitu para mitra margi ai jelas ai dina hiji gambaran mah hade jeung goreng mah aya wae para wargi hade jeung goreng kumaha. Talajak manusia, sifat paripolahna manusia, rengkak paripolahna. Alah, kumplit para wargi. Tak urang di dia tiasa naliti. Urang di dia tiasa nganilai mana nu goreng sareng mana nu sae. Kantun milih para wargi. Kantun milih. Ah, enteng cenah. Goreng patut ya para mitra sadaya. Lah, ulah di dua diturutan, ulah diturutan. Ngamung anu sae na mah turutanin. Kitu, nu awon pikeun pieuntingeun. Nusai nak pikin picontuin gitu para wargi. Luhur sahur bahe carek bina Mang Dongeng keun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten sakali deui sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng tepang dina cariosanes wilujeng kantun kasadayana mangga permios.